Sampurasun amit ampun ya paraun agungna kaujud Gusti Nu Maha Suci jembarna kapala luhur sabedarahun ka Ibu Agung Karang Agung Karimang Bubaran Karangan Kemubaran Gedesna ka Ibu Rama Mudiri Cukal Lantaran Urang Bubaran dan di alam panggilan nyadakeun sadaya-daya sesaji sapuratina nampi sarina pangrasa pangasih diri berdiri bumi agung bumi abid sirokan ibu sakadiri upami kamanusan sarasa nusa saji titis waris nusa gaji istia ibuga natrak dina waluga mulu jadi sumsum jadi balung jadi padal pangawasa sungguh kamu maha agung sungguhlah kamu maha kawasa nahiangna sang rahiang hujan gede silantangan murakeun kasedih di langit maseuhan hidup bumi ngawasup taneuh pakusarakan pur ngempur caanda marana rawangan dicepeng pageh ku sang rahiang ngabius ngapung ka suhungna mega mega malang patapan jelok anjok ka bumi suci alam padang udah bodas pangampingna ngantirkeun ka Mandala Jati niang ulang kapabenahan alam sajati mulih kajati niskala manunggaling dan gustina jagat gahruk sumegruk rahayat sedih mineng kanumulang junjunan kalbu panuntun kalbu panuduh satuhu nusa estu pamuntangan dharma wiwitan kiwari wakasan paripurna sinatria pinandita pilih tadi sang rahyang tutuban gunung Mandalawangi nunang tangguh jadi ciri kadamaian sang rahyang nu jadi panutan mindah alam mindah rupa ngaliwung gaib dina Sindawuri menjadi jatina ki Sunda Sunda lain sarubak zaman Sunda nu saestu mengombat di kulon nepi kawetan mengombat di kidul nepi ka kaler Nusantara Sunda nu ngalasipah nu herang bersih tur caang nu ngancik na satungna makhluk Gusti duran cabe na hate nepi ka pikir ahung henang hening henung asal suci mulang kanu suci asal bersih mulang kanu bersih mugia hibana mahwani mungkin caang jugjug ka pangulinggihan bumi suci alam padang nagara tunjung sama